Mangratu restus pegawai anu kabeungkeut dina Aliansi Buruh Jawa Barat arunjuk rasa ka Gedung Sate Kota Bandung poe Salasa berang 30 Juni 2020. Eta anu arunjuk rasa ngadongsok pamarentah Provinsi Jawa Barat ngawajibkeun pangusaha mayar gaji pegawai sagemblengna tur nyinglar PHK anu remen karandapan balukar kepangruhan ku COVID-19. Mangratus-ratus pegawai anu kabeungkeut dina Aliansi Buruh Jawa Barat ngajora Gedung Sate Kota Bandung poe Salasa berang 30 Juni 2020. Eta kaum pegawai anu kabeungkeut dina Aliansi Buruh Jawa Barat teh ngadongsok pamarentah Jawa Barat nang tayungan kaum pegawai kucara ngawajibkeun pangusaha mayar gaji sagemblengna nyinglar PHK anu remen karandapan alatan kapangaruhan ku COVID-19. Tapi kak ngawajibkan pengusaha nyicilan duit THR sangkan sagancang na dilunasan. Eta pegawai ge miharep pamarentah daerah masrahkan bantuan sosial kalawan jinek ancokeunan pegawai anuka pangaruhan COVID-19 turta miharep Gubernur Jawa Barat sagancang na nyendekan UMSK tahun 2020. Dan jujur agar masuk di pikiran beliau bahwa yang namanya upah adalah hasil warga negara Indonesia sudah tertuang dalam Undang-Undang Dasar 45 pasal 27. Dineta unjuk rasa nu disorang diharepkeun Gedung Sate Kota Bandung teh kaum pegawai ngadong sok Gubernur jeung DPRD Jawa Barat nyieun rekomendasi tinulis ka Presiden sarta DPR RI ngeunaan ketak nolak jenglengan RUU Omnibus Law Cipta Kerja. Budi Hartati, Bandung TV.